Bismillahirrahmanirrahim. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkil lakum wa arsalna as-samaa'a 'alayhim مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين الله أعلم بمراده ألم يروا أن الدهر ننن لي أهل مكة كببي أسبره من دلم برن برن سسبأن يا أهل مكة إلى الشام مرن نقل الشام وغيرها لأن الشام كام Oke, temenan khobariyatun bimana kasirun utawi kam naiku kam khobariyah kang tetep kalawan makna lepat kasirun ahlakna ngarusak ing sunagung mingkoblihim saking sadurungi ahli Mekah mingkornin saking umat umatin minal umamil madiyati tegese umat kang tetep saking pirang-pirang umat kang wis kaliwat makana kang wis ngawekin isun agung hum ingkornin autayna hum tegese ngawekin isun agung hum ingkornin makanan ing pawewe pilardi ikang tetep ing dalam bumi bil kuwati wa saati kalawan kekuatan lan kejembaran malam lumakining barangkang orang ngawekin isun agung muti tegese ngawekin isun agung lakum kadua sirakabeh fihi irtifatun anil gaibati kutetep kaduin kutetep ing dalam lapad lakum mutawi irtifat saking gaib wa arsalna lan ngutus isun agung as-sama'a angan ngucurkeun isun agung as-sama'a ing udan al-matara tegese udan alaihim ing atase alaihim ing atase qornin alaihim ing atase qornin midroron haledres mutatabian tegese halenuli-nuli waja'alna lanharo lan andadeakan isun agung ing pirang bengawan tajrikang lumaku ya anhar min tahtihi masaking asor-asor ing korni tahti masakinihim tegese ing dalam asor pirang-pirang umaheya kornin fahlakna humakang arusak insun agung hum ing kornin bidhunubihi kalawan sebab pirang-pirang dosana kornin bitakribihim al-anbiya gese kalawan ngagorohakeunane kornin ing pirang-pirang nabi wa ansya'na lan kulkeun isun agung min ba'dihim saking sausane kornin kornan akharina ing umat kang ngawane walau nazzalna alaika kitaban fi kirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun
mubin. Allahu alamu bin muradi walau nazana lalam menurunkan isun agung alaika ingata sesira Muhammad kitaban ing kitab maktuban tegese kang den tulis fikir tohosin kang teteping dalam kertas rokin tegese atau pikir tohosin dalam kertas rokin kang tipis kamak tarahu kaya oleh nyupriya ahli Mekah kabeh. Alama suhu maka pada ngagepok ya ahli Mekah kabahu ing kitab biaidihim kalawan pirang-pirang pananganane ahli Mekah ablagum min ayanu utawi alama suhu iku kang lewi bilagah tini mang saking lapan ayanu ayanuhuma kaningali ya ahli Mekah kabehu ing kitab li annahu kena satu hune ya lapan lamas ikuan bagang lewi nganepikin li syaki kadu emang mangleko laladzina kafaru maka yakti ngucap sepawang akekang pada kalupur ya laladzina kame ing lapan in orana nama tegesa orana nahaza apa ikilah iliki kitab illa sihru mubin angin iku sihir kang nyata ta'andutan wa inadan kena arah ngewu-ngewu wa inadan lan anas wa qol urang neruskin caritaan tentang manusia-manusia anu ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi, ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Amprok padahal jeung Kanjeng ningali kana mukjizat Kanjeng, tapi ku Gusti teu dibere hidayah mah endahan, ngamusuhan ka Qur'an, ngamusuhan ka Kanjeng. Tapi urang mah teu amprok jeung Kanjeng jauh zaman nageh. Urang masih keneh maulidan nembongkeun rasa cinta jeung mahabbah urang ka Kanjeng Nabi. Daek ngaji urang teh ku cinta ka Kanjeng Nabi. Ngadengekeun urayan-urayan Al-Qur'an ku hayang jasa bener. Eta teh iman urang keur tembong. Iman ka Allah, iman ka Kanjeng Nabi, iman ka Al-Qur'anul Karim. Keur di majlis mah, keur di kantor mah tuh biasa deui bae atawa di pasar biasa deui bae. Teu istiqomah iman. Ahli-ahli Mekah teh ketika Kanjeng nyarita ke ahli Mekah bahwa dirina diangkat sebagai Rasul Allah, nyana ngajebian. Ahli Mekah teh ketika Kanjeng Nabi dakwah nyaritakeun bahwa dirina diangkat jadi Rasul teh dibere mukjizat bentukna Al-Qur'anul Karim, nyana ngajebian. Lain sekadar ngejebian ahli Mekah teh kabelah dieuna loba pisan tuntutan-tuntutan ka Kanjeng Nabi sehingga ngamusuhan ka Kanjeng Nabi. Lain sekadar ngamusuhan ka Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi dianiaya ku ahli Mekah. Lain angges datang ka dirinya diusir Kanjeng Nabi. Masya Allah. Ku iman-imana urang ka Kanjeng Nabi ande kata nyana diusir da kuari, urang siap narima kedatangan Kanjeng Nabi, siap perang jeung ahli Mekah. Urang ku iman-imana boro Kanjeng Nabi na sakadar aya Mang Muhammad ge. Kadieu Muhammad. Kadieu mah. Aye kadeuleu ngajingjing mah. Aye kadeuleu lepas tangan mah pagon. Muhammad tinggal Muhammad. Aye Kanjeng Nabi mah kos kitu. Jadi geus luar biasa. Sabaraha lapis Kanjeng Nabi dianiaya. Diusir Kanjeng Nabi. Biasa bae Kanjeng Nabi. Utusan Allah tekos kitu. Atuh wa satul anbiya nage kuari kitu bae.
kitu bae lamun warasatul anbiya ulama kuari eueuh nu ngomongkeun eueuh anu ngabenduan bohong teteh warasatul anbiya na tetep bae warasatul anbiya teh loba jasa musuh di sekelilingna ulah disangka ulama warasatul anbiya teh jelema pro kabeh lain justru kiai lamun pro kabeh eta mah kiai Golkar eta mah kiai pemerintah ta mah lantaran jana akur bae ngeridit ya boleh-boleh saja cek jana tu saya juga ngeridit udah jangan didengerin cek jana pro berarti ketika anu korupsi ya enggak apa-apa yang penting bagi-bagilah emang di dunia mah begitu berapa sih korupsinya ini cuma 1 M ya 200 mah tuh kesini apa-apalah udah enggak ada yang anu judi sit atuh aing aya sit segala tak ke Golkar mah entak teh didarengekeun ilmu loba ilmu atelnya nah hayang mikeun ilmu teu bisa naon sabab lantaran akur bae jeung nu karitu akurna jeung nu karitu akur mantek lamun kiai anu bener warasatul anbiya tetep haram tete korupsi teu hayang seutik-eutik acan racun tete kos kitu teh musuh jeung nu korupsi. Aya jelema keur ngeu mamawa kotok jago bae dipale ku nyana teh seut di jantur nya sia jantur. Nah, teh nyaho kan jantur aing ge nyaho di sia eta. Nah, diputer-puter teh diadukeun ku nyana diharamkeun ku kiai nu ngadu kotok gregeten ka kiai. Nyukeur kieu bae. Naon da kana ku kiai kitu tah? Naon da tah? Tu siapa nyaho tah? Eta diharamkeun ku kiai tu kiai musuh kiai eta munga musuhan ka kiai loba musuh loba musuh ketika nyaritakeun hukum-hukum takut jeung pamarentah pamarentah ngamusuhan ka kiai lamun kiai lain ahli Allah hoyag ujian teh kiai aya aya teh aing dimusuhan ku sia sadayana sia isuk pageto geja pararae aing moal ngaku ka sia teu beurat deui Allah tuturkeun ku sia tahu ape ka ditu. Iya tuh aing mah jeung Allah tenang geus malah mah teu berat aing ditinggalkeun ku sia endahan kos kitu aing kiai Allah mah aing lain kiai Allah mah ulah kitulah tuh kan sok aya kieun ah eta kiai aduh kiai pohon ceringin tuh mah kiai geus bersemi kembali dah sabara puluh jeung ratus kiai mah hancur ku Golkar. Sekedeng deui Golkar bersemi deui. Kula nu mentak ngomong-ngomong gitu teu bendu kula mah ka Golkar. Jajalemana mah tetangga urang, tapi kehancuran pondok pesantren. Kiai jeung ustad sing hade tah ka Golkar tah. Orae taneuh tamat-tamat. Sing hade mun teu boga tetangga Golkar jauhan mun hayang berkembang agama. Deuleu luluhur urang. Ratusan kiai di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat ajur ku Golkar. Masa urang deuk leuwih ajur deui. Cenah atuh ku PDI sarua bae. Sarua. Ku Demokrat mantu. Komo Demokrat tah mah atuh. Sagedeung deui ge bensin naek deui. Ngan ku sebab Golkar mah cikal bakal nu ngahancurkeunana eta. Teu kudu diitungan pondok jeung kiai na Pandeglang Serang Tangerang alalajur. Loba nu cariurik kuari di Bandung, nu baru cariurik di Garut, pondokna bertingkat tapi hese magahan ngaji. Apa kudu diulang deui kos kitu? Tah sing hade mata Golkar mah nya oretan nya orang belang tah mah. Sing hade geus pokona mah asal aya nu baju-baju koneng geus sing hade. Tah tu koneng tu, awas teh. Halo. Halo, masyaallah. Nah, ieu ahli Mekah. Urang maca satu ayat dibaca ku urang di akhir zaman tapi menerowong urang ka baheula zaman Kangjeng Nabi masih kene jumeneng. Ketika Kangjeng Nabi nyarita di hareupeun ahli Mekah, nyaritakeun bahwa dirina diangkat sebagai utusan Allah. Ngabejakeun bahwa Al-Qur'an sebagai mujizat. Tapi tetep bae ahli Mekah teh inkar terhadap karasulan Kangjeng Nabi. Inkar
terhadap mujizat nu dibikin ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan nu ingkar ka Kanjeng Nabi, nu ingkar ka para nabi, nu baheula disiksa ku Gusti Allah. Tanu mantak bejakeun Muhammad. Kisah para nabi nu baheula ketika umatna ingkar ka para nabi. Ketika kaumna teu percaya ka mujizat, bejakeun, dihancurkeun ku Gusti Allah. Siade, bejakeun. Turun ayat. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makannahum. Alam yara wallahu alam bimurid. Apakah teu pernah nareuleu ahli Mekah para kufar-kufar fi asfarihim dina lalakon leumpangna sasabaanana rekreasina ka nagara-nagara lain ti Mekah nyana menuju Sam, ti Mekah menuju Syria, ti Mekah menuju Libanon, ti Mekah menuju Israel, menuju berbagai negara-negara nu pernah disiksa ku Gusti Allah. Apanya na teu pernah neuleu? Satu pertanyaan deuleu atuh ceuk urang wahai ahli Mekah. Deuleu ku anjeun, saksikan ku anjeun tuh negara-negara nu pernah disiksa. Jadikan itibar, jadikan barometer, jadikan contoh. Kam lakna min qablihim min qarnin kamna kam khobariyah di bejaan ku Imam Jalal. Lantaran kam teh aya kam istifhamiyah, aya kam khobariyah, lamun urang ngaji alfiyah mangis kana geun jasa. Ko bisa nyaritakeun kam khobariyah pan asukna di dieu teh kana jumlah fi'liyah atuh geus nerok-nerok bae aing geus ngaji alfiyah. Lamun kamna kam istifhamiyah pasti asupna teh ka jumlah ismiyah. Kam Zaidun qaimun kam dan lain sebagainya, kam dirham, kam dir, kam min dirhamin malakta dan lain sebagainya. Tapi lamun asup ka jumlah khobariyah geus lain cerita, heula awalan. Waktu panjang ka dituna. Moal nyaritakeun eta teh mah teu caritakeun budak teh mah situ mah. Budak santri nu geus kumisan teh ya, anu ngaji alfiyah nang geus babar kali teu paham-paham teh ya. Tah awalan leuh teh, tah kamna, kamu bariah. Sarua. Engke macem-macem kurang mun dibongkaranna. Nah, ieu keur dicaritakeun jadi kamu bariah asup kana jumlah fi'liyah. Kam ahlakna min qablim. Jadi asupna huruf teh kan nyahoan. Asup ka jumlah ismiyah, asup ka jumlah fi'liyah, lah imah santren mah kitu. Ngeunaheun. Nu mantek moal sieun-sieun babacaan ge santri mah. Khutbahna sadaek lah santri mah moal, moal sieun-sieun sebab salah ge teu kanyahoan salah. Kosu bener bae geus pokona. Kam ahlakna min qablim min qarnin. Deuleuh ku anjeun wahai ahli Mekah. Saksikan ku anjeun. Saksian wahai ahli Mekah. Kam loba pisan di mana kasiron. Ngajuabeun ahlakna nu ku aing cak Gusti Allah dirusak. Mingqoblihim memeh ahli Mekah. Mingqarnin umat-umat generasi-generasi kaum-kaum manusia-manusia nu memeh aranjeun ahli Mekah. Dirusak, dihancurkan, disiksa loba pisan deuleuh ge negara eta leumpang baca maka ditu saksikeun coba ge emang kaum nu baheula kumaha dibere tilu ku Gusti Allah kaistimewaan hiji makannahum fil ard ma lam numakkin lakum dua wa arsalna as-samaa'a 'alaihim midrara tilu wa ja'alna al-anhaara tajri min tahtihim tilu umat nu baheula dibere ku Gusti Allah
Nomor kahiji makannahum fil ardi malam numakkil lakum. Allah mere ka urang-urang nu baraheula dibere ku Gusti Allah fil ardi di muka bumi malam numakkil lakum kana kakuatan jeung kajembaran nu teu pernah didikeun ka aranjeun kabeh wahai ahli Mekah mandak di dieu iltifat pihi iltifatun anil ghaibah pantadina di dituna kitu min qablihim makannahum gaib da min qablihim ahli Mekah memeh ahli Mekah makannahum memeh kitu enman mereka kitu ka makannahum hum ka kornin teta make hum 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 min qablihim memeh ahli Mekah kebelah dia nak malam numakil lakum kok jadi hitob tak iya tang nu kitu ngaran apan tadi mah gaib batak didi iltifat wal iltifat wa huwal intikolumin badil asalibi ila badin komin aya rahasia dap isukuk supaya ulah aya mang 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 supaya melempeng pikiran urang umatnya supaya bener nyongsong itulah iltifat ngaran dilagah luar biasa yes ala kadar bae ieu mah kieu umat nu baheula teh lain saeutik dibere ku Gusti Allah dibere makannahum fil ardi malam lumakil lakum beberean Allah bil quwwati wasati dibere na teh pohara jasa kana nu teu pernah dibere ka aranjeun kabeh wahai ahli Mekah dibere naon hiji bil quwwati jelemana gararagah jasa fisikna di samping gararagah jasa ieu nagara teh luas saati kajembaran jeung kakuatan teh kunyana ditata luar biasa perekonomian jeung perpolitikan lantaran kagagahan jeung kaluasan aya di umat nu baheula ditata sedemikian rupa kerajaan-kerajaan anu agreng kerajaan-kerajaan anu luhur kerajaan-kerajaan anu luas jeung kuat ditata ku umat nu baraheula melalui seorang raja jeung patihna didukung ke kekuatan-kekuatan balat-balat tentara de perang jeung mana bagia siap luar biasa perekonomianana disuburkan ku Gusti Allah melalui penataan-penataan perekonomian di zaman baheula kekuatan otakna anu luar biasa zaman baheula teh pertanian-pertanian wah istimewa numantak dari kaum petani nak maju dari kaum politikus nak maju perekonomian nana luar biasa bahkan pelaut-pelaut ge perikanan-perikanan pohara lantaran ku Gusti Allah dibere nak malam numakil lakum makannahum malam numakil lakum kekuatan jeung kaluasan pohara jasa Allah tanding cak Gusti Allah umat nu baheula mah deuleu di Syam, deuleu di Syria, deuleu di Iran, deuleu di Israel, deuleu deui di berbagai negara-negara. Kekuatanana pohara jasa ulah di negara nu maju baheula di Indonesia bae kerajaan Yogyakarta. Kerajaan Ibu Tinte Surakarta, kerajaan di Lampung, kerajaan di Medan, kerajaan-kerajaan kararuat. Kararuat di zaman baheula ngabangun teh ngabangun pohara jasa. Kapoharaanana ngabangun zaman baheula tah deuleuh tah. Naon eta tah sang ego dibom teu ieu-ieu. Tu jembatan nu aya di Bandung teh teu ieu-ieu. Jalan, jalan eta nangieun saha ieu. Puncak nu sakitu iwoh poharana nangieun zaman baheula zaman kerajaan Wilhelmina. Karaga nu baheula mah tanyeun jalan panarukan kitu anyar panarukan meunang saha baheula mah baheula ditata nagara teh pohara istimewana ku raja kuari mah jalan nu aya dijual ku lurah dijual kuari baheula mah ditata ieu perumahan ieu pakuburan kuari kuburan dijual deui bae ku saha siatan nu ngomong
aing ngajalanan doang aing mah. Lain ditata tuh kuari mah. Masya Allah. Pikir coba ku urang. Ya Allah ya Rabbi, baheula dibangun ai eta ko dibuatan saha? Beuh nang hese jasa kuari jadi gereja. Lain ditata dieuweukeun. Ya Allah ya Rabbi. Berbagai gedung-gedung anu luar biasa hebat tajeng kokohna dihancurkeun. Lain ditata ku ari mah penataanana penataan ngan syukur neangan peperet jeung peperet bae. Jalan cai baheula buatan saha? Boh pohar jasa. Ku ari mah jalan cai nu ku ari dijual deui bae. Geus jalan kuburan dijual. Malah aya lurah nu ngajual masjid. Aya lurah nu ngajual masjid. Wah, cenah banyak kiai. Ye, yeah, beneran. Di mana? Di Amerika Serikat. Pokoknya geus teu endah di urang. Dijual lain ditata baheula. Raja teh pohara jasa ka rakyatna. Deuleuh wahai ahli Mekah, cak Gusti Allah, aing teh mere ka umat-umat nu baheula, generasi-generasi nu baheula, makanahum malam nu makin lakum. Aing geus mere ka istimewaan kakuatan fisikna, kakuatan berpikirna, kakuatan digawena, wasati jeung kaluasan nagarana. Gunung ditata kumanehanana, hetu kota ditata dan lain sebagainya, sehingga keindahan teh nampak baheula. Sajaba keindahan nampak teh deui karapihan nu baheula pohara. Tapi ketika aya nabi datang, ngaku nabi, penataan tersebut kunyana dihook-hook, embung kasered, embung kageser, teu percaya ka nabi. Baheula kitu bae tah. Ditata dibangun kota teh, wah luar biasa. Di zaman Raja Firaun, di zaman Raja Namrud, ketika datang Kangjeng Nabi Musa nantang Firaun. Raja Namrud kitu kene ketika datang Kangjeng Nabi kitu Namrud teh nabi. Hah? Nabi Ibrahim alaihissalam nantang ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Datang Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Sulaiman, raja-raja nararentak. Sebab besi kageser kauntungan-kauntungan do selalu datang ka dirina. Besi henteu di raja-raja, besi penghormatan kurang, pendapatan kurang, nentang ka nabina. Deuleuh. Hei, ahli Mekah, deuleuh. Berangkat coba anjeun ka Syria ka ditu. Berangkat coba anjeun ka Syam. Berangkat anjeun ka Israel. Berangkat deui anjeun coba ka Mesir. Berangkat dari peninggalan-peninggalan Firaun, peninggalan Kanjeng Nabi Yusuf alaihissalam, peninggalan berbagai-berbagai nabi. Baca ku anjeun umat nabaheula nu nentang ka para nabina. Iji dari ku anjeun. Nomor kedua, wa arsalna samaa'a 'alaihim midraa'a, inggeus turunkeun hujan ka umat-umat nu baheula dengan hujan anu sangat deres, sehingga nyeun kasuburan melak kangkung jadi kangkung, melak bayem jadi bayem, melak nusok didahar bau kelek teh naon kana kucai sepatan rawa kidang eta kucai, weh jadi kucai. Ieu nang ngahujanan aing cak Gusti Allah subur terjadi, masya Allah. Di paraculan eta sawah teh digaru, eta sawah teh aju ditanduran, beuh masya Allah. Anu tadi nangan sakadar sakaleng dua kaleng, begitu dipanen jadi saton dua ton sepuluh ton. Hasilnya bisa meli mobil, bisa meli kuda, baheula memerenan onta dan lain sebagainya. Aing nurunkeun hujan jadi kesuburan. Mentar di Indonesia mah indah jasa, subur jasa Indonesia mah, lantaran eta teh melak awi. Inak masya Allah. Numandak kabeh kabitaeun lauk. Rumah naon cai curcor ta eta Indonesia subur makmur. Ngan ngelolana nu teu mampu. Deuleuh zaman baheula ceuk Gusti Allah. Arsalna samaa'a, sama mah langit. Nu dimaksud mah motor hujan. Coba lamun dimake mana hakikat moal beres. Wa arsalna samaa'a 'alaihim midrara,
aing nu agung nurunkeun ka langit, diturunkeun ka handap paraeh atuh jelema. Langit turun ka handap. Berarti dieu teh langit teh lain makna langit ka jeung gugum ge cek ahli bayan mah nu sok turun di langit bae naon atuh mator berarti. Nu diomongkeunana mah langit tapi nu di muradna mah matorna nu sok aya turun di langit. Berarti nu kos dieu majaz mursal ieu teh alaqohna alaqoh mahaliyah cek ahli bayan mah. Utlikos sama alladhi huwal mahal wa urida bihil matar alladhi huwal hal majazan mursalan min itlakil mahal wa iradatil hal atuh kapanggih bae kunu ngaji mah. Coba lamun teu ngaji coba tatrangkeun ku Muhammadiyah nu ulah make ulama wa arsalna samaa kami yang agung aku yang agung telah menurunkan langit ke bumi melodar sia. Kok wanian sih ngamanaan langit kumator apan di ditu na aya midroro entak dibulak balik maca kitab maca Quran maca hadis selalu cingceng kos nyupir bae mana ieu aya batu ngagilek ka dieu mana ieu teh aya liang ngagilek ka dieu lempeng aya parawan rem saeutik direm saeutik hook jeungna eta berarti kejelian supir. Kejelian supir tak? Segitu seri sia osok berarti tak. Tuh, jadi berarti ayah liat rem. Set. Nah, ngarana akur penumpang tengah joak. Coba namun ayah liang diter. Woi, penumpang ngajoak kabe. Salah ya, maca Quran gesarua, maca kitab gesarua ngajoak. Ya mamanya langit turun. Tuh beres ya, sana tuh beres ya, turun. Barang turun, ya Allah lo bawa omong. Oh, ini mah kayak Golkar ya. Eker carita bayan. Raya, ilmu. Wa arsalna samaa'a 'alaihim midrara deuleuku anjeun wahai ahli Mekah umat-umat nu baraheula di samping dibere kekuatan fisik dibere kelegaan harta dibere kejembaran harta kelegaan denah oge berpikirna kararuat fisikna kararuat geus subur anu luar biasa jaku kaula cek Gusti Allah diturunkeun hujan ti luhur langit sehingga melak naon bae jarara ditimbullah pasar teh bener-bener pasar urang asup ka pasar hayang hui aya hayang dangdeur aya hayang naon deui hayang kitu bayem aya hayang suega aya naon deui tu araya kabeh di pasar berarti teh subur pasar urang datang ke pasar nanyakeun kangkung eueuh poe ieu mah nanyakeun bayam teu datang cenah encan panen di ditu di rawa kidangna aya ge kucai daek sia bokelek tah aya kucai terus anu paruti teh naon gara tangaran anu paruti teh bawaturan kucai lobak sarua bae tah lobak nanyakeun ieu eueuh itu eueuh lain pasar tah mun geus kitu mah pasar mah serba aya nementak dijieun lah supermarket supaya serba aya di dinya teh teu kudu ka mamana. Teu kudu ka mamana geus araya dinya. Heut. Supermarket tos serba urang deuk meuli ti mimiti tarasi datang ka jas aya kabeh di dinya. Geus leungeun ka tuhu nyekal tarasi, ieu nyekal jas. Hayuh kaluar ti toko nu ieu bau nu ieu. Geus kos kitu bae. Nah ieu pasar bener-bener subur. Tuh cek Gusti Allah. Dibere ku aing keistimewaan umat nu baheula tapi kunaon begitu dibere kasuburan poho ka aing deuleutah umat nu baheula dibere fisik gagah dibere otakna kuat dibere dagangna ge teger tanina dan lain sebagainya penataan negara nu sakitu luar biasa na terlena nyana ku kemewahan teu iman ka aing teu percaya ka nabi dibere hujan sehingga jajadian pohara jasa melak lawan bae jadi boro nu dipelak jukut nu teu dipelake jadi bae wararadi geus kabeh asal geus jararadi bege geus geunaheun cak embe aya dahareun aing di ditu cak jelema boy itu pare aya cak tukang samak walingi jararadi mantep ya aing yeuh wah bae geunaheun cak lele aing geunaheun jasa aya cai dikedokan di dieu yeuh wah bae ngararomong tina cai subur. Dua, katilu. Waja'alnal anhaa wa tajri min tahtihim
ku aing dijadikeun jeuk ku si Allah bangawan-bangawan cai-cai curcor tajri mintah tihim anu curcor lempang singkerelek handapeun imah-imahna gigireunana panjang mun dibacaritakeun mentang kamajazanana ilma lantaran cai diturunkeun ku Gusti Allah atau diri tu dihuluna ngocor ka dieu kalebak. Kuari mah curcor ti kali anu gede ngocor disalurkeun ka kali anu leutik geus puguh nu ti gunung curcor beuh masyaallah aya acai anu herang aya cai anu rada malekmek aya cai anu bau warirang aya cai eta luar biasa tina Kang Gusti Allah nurunkeun hujan kuari tajri min tahtihim anhar-anhar jalan-jalan cai ti mimiti jalan cai nu gede datang ke jalan cenu letik datang ke di sisi imah ngerelek indahna luar biasa tapi kulaulah tuh keindahan etak kesuburan etak ya jadi kupur dele dele wahai ahli Mekah bejakin Muhammad dele kitu tah umat nubara hela nu diberek kekokohan nu diberek kekuatan diberek kesuburan diberek diberek kemewahan tapi tungtungna teu percaya ka nabi-nabi na anu ku aing diutus dijadikan rasul aing nu ku aing dibere mujizat teu percayaan ujug-ujugna ujung-ujungna jeung balukarna fa ahlaknahum bizunubihim atuh ku aing dirusak ku sebab manehanna berdosa diantara dosana ialah bitakzibihim al-anbiya ngabohongkeun ka para nabina be Muhammad bejakeun mun ahli Mekah ngabohongkeun ka anjeun atuh moal beda jeung umat nu baheula ge teu percaya ka nabi disiksa atuh umat ieu ge disiksa bae ku aing bejakeun tuh kitulah baheula engke cak Gusti Allah wa ansyana min ba'dihim qardan akhirin aing ngawujudkeun deui nimbulkeun deui sabada kurun eta sabada generasi eta qarnan akharin generasi nu lain sika heula ku aing ku aing ditimbulkeun deui lamun nyana iman ku aing diteruskeun disuburkeun dibaguskeun dirapihkeun mun nya teu iman siksa deui ku aing kitu bae bejakeun ka ahli Mekah dibejakeun ka ahli Mekah ku Kangjeng Nabi dongeng umat nu baheula teh teu percaya ka nabi na disiksa endahan ngajebian. Aya Kangjeng Nabina diteruskeun ku ari taun 2012. Bejakeun nu sabenerna kredit teh haram di jebian. Bejakeun kitu proposal teh teteh ngaganggu kana kestabilan agama teteh betergantungan ka pamarentah. Anu pamarentahna teh pan lain mulus duit data mati pajak ngajebian. Bejakeun ngadu kotok teh kitu teteh haram ngajebian. Bejakeun korupsi teh haram kitu ngajebian. Bejakan perzinahan teh, prostitusi teh haram. Bejakan endahan dialokasikan. Perjudian teh haram gitu dihususkan, dijinkan. Baik di pulau khusus maupun di satu gedung khusus. Geus perjudian, permabokan, perzinahan dibejakan teh haram teh endahan dikondisikan. Mual beda jeung umat nu baheula. Umat nu baheula teh nentang ajaran Allah disiksa. Atau umat tahun 2012 kesiksaan Allah dele kurang dicitra berteduh di bawah payung berdua sambil ngegebegin aduh yang rambutnya merah sebelah berem gak berem sebelah kan tuh sesial mana lu pak apa cina kiai nyaw aing mah ndek nyolaten leliwat apaan aing nelesia didinya eta anting na gede sabelah isi budak potongan urang mana isi masya Allah Indonesia lain negro lain isi. Nah iyalah coba pikir ku urang lain di citra bae di puri teh ya lain di puri jeung di citra bae di berbagai perumahan-perumahan indah sakumahan teh lain di berbagai perumahan-perumahan anyar bae di berbagai perkotaan-perkotaan nungaran hotel nightclub dan lain sebagainya geus kurang kumaha kiai ngomong kurang didenge kiai teh langsung FPI turun
berbagai FPI geus turun di Bandung mah ababil, organisasi ababil turun. Tetep bae saritem tinggal saritem. Geus kumaha coba ieu? Terus bae. Masyaallah. Nah ieu teh berarti siksaeun Allah. Kudu ka mana ieu urang? Kudu ka mana geus teu kudu ka Jakarta ka Bandung ieu Tangerang bae ge ta Tangerang. Masyaallah. Mun hayang nyaho mah Gusti Allah. Tanda na tahun baru kamari kondom ambalaya. Kondom ambalaya. Nu ngajualna goblok, nu meulina tolol. Oh, mun nu make nama goblok bin tolol atuh mah. Henteu kumaha lalakonna di kawasan eta Pasar Kemis kondom ambalaya. Urut saha eta pan? Urut ka wau siapa eta? Isiana mah nya atuh. Ya cenah kula ge ngan saeutik doang. Nauzubillah min. Ieu mah kalakuan batur coba deuk kumaha. Tah ieu teh Kangjeng Nabi titah ngabejakeun ka ahli Mekah, umat nu baheula dibere tilu ku Gusti Allah, tapi dirumpak ku nyana hiji dibere makanahum fil abdi malam nu makillakum. Keistimewaan, kagagahan, kaluasan, penataan negara, politik jeung perekonomian, pertanian jeung perikanan sobor, tapi teu iman ka nabi na. Nomor kedua, umat mubahila ala arsalna sama alaihi midrarod, dibere subur melalui hujan. Wara luar biasa, tapi terlena dengan kesuburan anak teiman ke rasulna. Nomor ketilu, waja'annal anhara tajri min tahtihim. Wah, curcor cai, kan indah jasa tuh, perpolitikan tertata, perekonomian tertata. Kemudian atuh bangunan indah curcor di handapna sorga kapan eta teh, tapi teu iman ka Gusti Allah, teu iman ka nabi anu dakwah titah ngimankeun ka Gusti Allah, teu iman ka mukjizat nu dibawa ku para rasul, dikumahakeun tak ku Gusti Allah, becakeun Muhammad ka ahli Mekah. Fa ahlaknahum bidzunubihim, siksa ku aing tsunami, siksa ku aing angin beliun, siksa ku aing ku gempa, siksa ku aing ku berbagai penyiksaan-penyiksaan. Beres disiksa. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, timbul kedai ku aing kurun setelah eta, generasi setelah esa, supaya nyanana denge ka ucapan para nabi jeung para rasul. Kitulah lu baheula bejakeun Muhammad, dibejakeun ku Kangjeng Kali Mekah. Tetep bae teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buang kawar aja sae ahli Mekah ye. Tuntutanana naon? Engke ye, nomor kahiji. Walau nazzalna 'alaika kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadza illa sihrun mubin. Tuntutan nomor kahiji ti ahli Mekah Muhammad, ulah sok loba ngabaceos ya Muhammad, ya budak kamari siama yatim siama Muhammad, teka nyahuan sakolana, teka nyahuan belajarna, datang-datang siang aku jadi rasul Allah, datang-datang siang diberi mujizat Al-Quran, ah aing mah haridang ada ge siama babababab. Eta ahli Mekah tak gitu. Kuari ge sarua bae tak kos kitu tah, cak kumaha tah lah si budak ustad kiai budak kamari heuh aing ti heula ngadahar uyah. Lebok ku sia uyah. Teureuy ku sia uyah. Sagala ngaharam-haram, sagala kredit ngaharam-haram, sagala korupsi ngaharam-haram, sagala lah ka si budak. Awas. Awas. Nah, tuntutan ahli Mekah baheula. Man. Aing mah kiai ye. Walau nazzalna 'alaika kitaban, lamun bae nurunkeun kitab di langit kasia langsung ka deuleuh ku aing, ulah dibaca dibaca bae hayang ka deuleuh tek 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 tuh Quran di langit aing bisa deuleuh kan mantep. Jadi aing percaya tuh kitabna, bejaan ku Muhammad isuk deuk turun kitab gitu. Jadi aing bisa nonton geus kitab turun ka handap, jadi aing percaya teu kira-kira permintaanana. Nah, ieu bakal dijelaskeun walau nazzalna cek Gusti Allah waktuna saeb wallahu alam bissawab.